Cocok. Cek, cek. Ini sepatu cek jang salaki alus cek tinggal cek. Mana ningali? Ya, ada ya. Heuh, alus lah. Beda kadar sepatu mah kurang ge dibeli, ke ditepkeun duitna jig mah balik. Ke itu balik balik balik. Nah, coba mending ngusir ka urang teh cek mah. Heuh, aing teh keur araral. Araral kunaon atuh? Heuh, tadi urang teh keur muka paku di nu pager, si Opet ngalewat. Heeh, terus? Heuh, bari ngomong buka kutang abe babari cenah. Harnya bener cek si Opet atuh, buka kutang. Teu harayang teh aing kudu muka kutang. Eh, kieu cek maksudna maksud Opet mah laan kutang arah babari gitu. Ah, saruana sia mah. Eh, anjing kumaha aing ngajelaskeun euy. Maksud si Opet mah buka buka make tang, gegep lah gegep apa gegep teu? Heuh, da si Opet ngomongna oge kutang lain gegep. Eh, cek tong nepikeun ka urang ngagapleng awewe ya kieu cek. Ah, pokokna mah urang mah teu hayang teu sudi kudu muka kutang. Cek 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 sarekeun sarekeun moal bener moal bener.